Bismillahirrahmanirrahim. Asyartu ila anna anna lama atau anna lama. Asyartu isyarah kuring ila anna lama. Karena saestun anna lama al. Karena saestuna lam al al ma'rifah anu dimakrifatkeun lam ta'rif teh eta idza waqa'at di mana-mana tumiba itu al ta qabla hurufil mu'jami dina samemeh pirang-pirang huruf hijaiyah halataini kabagi kana dua tingkah al-ula ari anu kahijina te eta idharuha idharna itu lam atawa al ngan maksudna mak lamna wujuban kalawan wajib qobla arba'ata asyara dina samemeh 14 naonana harpan hurufna yukhadu dicokot naon ma'rifatuha nganyahukeunana itu arba'ata asyara min hurufi qawli ba'dihim tina pirang-pirang huruf dawuhan sapalihna ulama lafad ibghi hajjaka wa khauf akimah hartosna ibghi te ibghi kudu nyuprih anjeun hajjaka kana haji anjeun wakhob sarang kudumikasiun anjin aki mahu kana balukarna itu hajjaka wahia sarang ari itu ibagi hajjaka wakhob aki mah teh atawa kana arba'ata asyara harfan al alifu eta alif maksud alif di dia teh hamzahnya sabab lamun dibahasakan alif engke bakal bentrok jeung kawaid latuk bilul harokat wal ba'u sarang ba'al muwahidatu anu make titik hiji ti handap wal ghainu jeung gin al mujamatu anu make titik hiji ti luhur wal ha'u sarang ha'al muhmalatu anu dikosongkeun tina titik wal jimu sarang jim wal kapu sarang kap wal wawu sarang wa wal kha'u sarang kha al mujamatu anu make titik hiji ti luhur wal fa'u sarang fa wal ainu sarang ain al muhmalatu anu dikosong gentina titik wal qofu sarang qof wal ya'u sarang iya al musannatu anu make titik dua tahtu ti luhur ti handap tahtu mah berarti kana iya unggulnya henteu kana qof wal mimu sarang mim wal ha'u sarang ha nahwu ayat di ari contohna eta saupama pirang-pirang ayat al-basiru lafad al-basiru al-ghafuru lafad al-ghafuru al-halimu al-jalilu al-karimu al-wadudu al-ayat ge termasuk berartinya iya ayat titik dua na didinya tuh dah nahul ayatu ari contohna eta saupama lafad al ayatu keur nyontoan hamzahnya al basiru nyontoan ba al ghafuru nyontoan ghin al halimu al jalilu al karimu al wadudu al khabiru al fatahu al alimu al qadiru al qayyumu al maliku atawa al mulku wa makna hadhil kalimati sareng ari maknana ieu kalimah kalimah naon eta nu tadi kalimah ibagi hajjaka wa khauf akimahu eta utlub hajjan la rufa safihi wala fusuqa wala jidala maknana teh utlub kudu nyuprih anjeun hajjan kana munggah haji anjeun la rufa sa teu aya rufas eta tetep teu nyieun dosa teu kurupas karepes semuncuk bahasa bebas nama fihi dina itu hajjan wala fusuko sarang henteu nyieun kapasekan atawa karuksakan wala jidala sarang henteu nyieun papaduan anjeun dina itu hajjan titik.
Salajengna asartu ila analama al ma'rifah bahwa musonib isyarah dina ieu hukuman al ta'rib cek urang ma alif lamnya ngan saleres nama sanes alif ieu tapi hamzah di mana-mana aya al idza waqa'at qabla hurufil mu'jami halataini di mana-mana mayunan salah sahiji huruf naon di mana-mana mayunan huruf hijaiyah anu 28 teh kabagi dua cek tadi al ula nu kahiji nama izharuha eta izharna itu lam wujuban kalawan wajib izharna teh qabla arba'ata asyara harfan dina nalika eta al teh atawa lam teh mayunan salah sahijina huruf hijaiyah nu 14 mana nu 14 teh yukhadhu ma'rifatuha min hurufi qawli ba'dihim ibghi hajjaka wa khauf akimah nyaeta huruf nu 14 teh huruf anu dikumpulkeun dina lafaz ibghi hajjaka wa khauf akimahu eta hurufna teh naon wae nu 14 teh wahia al alifu nu kahijina alif ngan maksud alif di dieu teh hamzah nya cik tadi bahwa ia teh lain alif tapi hamzah cenah di dia dibahasakeun alif wallahu a'lam musonib ngabahasakeun alif di dia nya ngan anu jelas sanes berarti ngalepatkeun musonib ari alif mah definisina al alif pula tukbilul harokat bahwa alif mah tara narima kana harkatnya nah, jadi maksud alif di dia teh hamzah hamzahna hamzah wasol wal ba'u sareng ba jeung nu sejena ta dugi ka huruf naon eung dugi ka huruf ha nahu al ayatu sapertikeun lafad al ayatu hamzah lam mayunan hamzah atawa alif lam mayunan hamzah ya sanajan dina bukti nama sanes alif ieu tapi hamzah Al-basiru Al-basiru tasi lamna teh ka kuping ulah dibaca Ab-basiru tapi Al-basiru Al-ghafuru jeung satuluyna tanepi ka Al-maliku atawa Al-mulku hakna teh dicontohan di dieu nya ta eta contoh-contoh nanya jadi dina alif lam komariyah atawa al komariyah lamna kudu dibaca jelas hamzahna oge dibaca lamun lamun kumaha eung lamun diteuneun dimimiti ngan bakal kagencet da hamzah wasol teh lamun diteuneun kagencet diteuneun di tengah maksudna nya naon atuh pangna dingaranan alif lam komariyah dina sapalih kitab mah dicarioskeun bahwa huruf komariyah na teh nu 14 disarupakeun kana bulan ari lamna disarupakeun kana bintang cek patokan di mana-mana cahaya bulan katingali alias tipeuting atuh cahaya bintang oge katingali lamun di kana hurupkeun di mana-mana aya huruf komariyah maka lamna oge dibaca di mana-mana huruf komariyah dibaca maka lamna oge dibaca al basir al ba ta'alna teh dibaca makana alif lam komariyah mah wajib izhar kitu perumpamaanana ieu mah secara ringkas ieu nya engke dina kitab anu panjang babaranana dicarioskeun deui. Salajengna wa makna hadhil kalimah ngamaknaan ieu kalimah kalimah mana eung eta nu tadi ibghi hajjaka wa khauf akimah maknana teh utlub hajjan la rufa safihi wala fusuqa wala jidal bahwa anjeun kudu nyuprih kana munggah haji anjeun maksudna mah kudu ibadah haji anjeun kalawan henteu diruksak teu nyieun kapasekan teu nyieun papaduan maksudna mah munggah haji sing repeh rapi sesuai aturan agama Islam ulah nyieun karuksakan nyieun karuksakan naon ah naon we dicarioskeun fala rofasa nya dina sapalih tafsir mah rofasa teh ulah naon euy
ulah ngaji mah gitu jeung pamajikan teh tuna heula nya hasrat eta mah. Tah kitu bereslah ulah panjang-panjang teuing. Yang penting mah tujuan tina iobet geus tercapai. Titik. Sanihima idu wa muha fi arba'in wallahu a'lam bisawab.